Nah, eta deui gitu. Tapi sekarang dibereskeun saurana dihampangkeun we. Dawuh diajar Hese, Pak. Mawi hiji-hiji ornamen kedah kenging. Dawuh. Nah, eta heula. Dawuh. Dawuh. Nah, terus itu. Yeay, bapak tuh acan we, aku dah engke moal. Engke moal, eta mah teu acan. Pokoknya nu dieu eta tos dari sana udah dapet. Terus ya, engke hampangkeun we hampangkeun. Dawuh diajar hampangkeun, Pak. Tong tong diberakkeun tong. Diajar puteran itu, ada puterannya. Iya. Ya harus mangga. Kedah kedah itu tenang naon kedah kedah. Ya jarudeng teu akna pisan gitu. Ya jaru. Nah itu. Ayat puteran, ayat itu ya. Nah itu. Wah, apa kayak gitu? Nah, hilang sedikit, Pak. Data. Vibra anu teu aya dia teh dina we. Tos-tos lapisnya daweuh eta eta lapis lapis gedang naon sih hijina eta teh namina lah ya daweuh. Nah, jadi itu itu tapi aya vibra belum vibra ya satu acan pengkolan daweuh. Diajar nah itu keras nu eta keras nu eta dugikeun ka enak gitu otomatis jadi tos jadi tos lapis eta teras aya fibra aya belokan kan nu dieu ka eta biasa bapak terus. Da wayah we.